Dosa lamun teu diajar eta jalma pasti sasar, bakal leungit sifat sabar sangsara di arah mahsyar. Nyiar ilmu diwajibkeun ku Rasul, diparentahkeun anu bakal nyalametkeun pek diajarna sing leukeun. Nyaeta ilmu agama nu disebarkeun ulama, pikeun sadayana jalma nu hayang hirup utama. Mengpeng aya kesempatan dina milarian jalan, milari ridho pangeran, ulah ngan jadi alesan. Abdi ukur ngawartosan kasadaya insan-insan, sebab ajal teh ngantosan di dunia ukur ngasaan. Gerafilari ilmuna anu aya manfaatna, ulah ngan ukur capena teu aya buruhanana. Ari ilmu nu manfaat eta karaosna nikmat, ku pada jalma dihormat kalayan jadi syafaat. Sebab jalma sadayana henteu aya nu sampurna, seueur kakiranganana ngantong liren milarina. Kahiji ilmu tauhid sing apal tong ulad alid, ngarah teu kabawa palid ilmu fikihna sing mufid. Ari tauhid ka Gusti Allah simpen jero ati, yakin nasieun ku Gusti ti hirup dugi ka mati. Ngarasa hirup diatur seneng sehat pakir udur, ti hirup sampai dikubur ku Allah nu Rabbun Ghafur. Ulah luntur ka ibunan, ulah gede ka anginan, ulah laas ka hujanan, percaya kanu kagungan. Sadayana ge nu Gusti Allah anu gaduh pasti, nu ngatur hirup jeung mati, tekadkeun di jero ati. Nu gaduh alam sadaya mung Gusti Allah nu mulya, para wargi sing percaya, nu teu percaya bahaya,
pangkat ukur pupulasan harta eta cocoan mun teu dipake syukuran ke bakal jadi siksaan. Loba duit pangkat luhur lega sawah lega lembur lamun teu dipake syukur bakal jadi siksa kubur. Loba harta luhur pangkat boga ima 7 tingkat boga pamajikan 4 teu dibawa ka akhirat. Mun harta hayang barokah tong lebar pake sedekah mun aya gerak ka Mekah moal berat ke di barjah. Nu mampu teu daek zakat tara ngalakonan salat ka Mekah teu daek angkat komo puasa teu kuat. Nu kitu pasti cilaka sabab Gusti Allah murka anu kitu teh doraka jadi penghuni neraka. Ari neraka teh tempat siksa anu paling berat pikeun jalma nu maksiat anu teu kaburu tobat. Dosa lamun teu diajar eta jalma pasti sasar bakal leungit sifat sabar sangsara di arah mahsyar. Nyiar ilmu diwajibkeun ku Rasul diparentahkeun anu bakal nyalametkeun pek diajarna singleukeun. Nyaeta ilmu agama nu disebarkeun ulama pikeun sadayana jalma nu hayang hirup utama. Mengpeng aya kesempatan dina milarian jalan milari ridho pangeran ulah ngan jadi alesan. Abdi ukur ngawartosan kasadaya insan-insan sebab ajal teh ngantosan di dunia ukur ngasaan. Gerafilari ilmuna anu aya manfaatna ulah ngan ukur capena teu aya buruhanana. Ari ilmu nu manfaat eta karaosna nikmat ku pada jalma dihormat kalayan jadi syafaat.
Sebab jalma sadayana henteu aya nu sampurna seueur kakiranganana ngantong liren milarina. Kahiji ilmu tauhid sing apal tong ulad alid ngarah teu kabawa palid ilmu fikihna sing mufid. Ari tauhid ka Gusti Allah simpen jero ati yakin nasieun ku Gusti ti hirup dugi ka mati. Ngarasa hirup diatur seneng sehat pakir udur ti hirup sampai dikubur ku Allah nu Rabbun Ghafur. Ulah luntur ka ibunan, ulah gede ka anginan, ulah laas ka hujanan, percaya kanu kagungan. Sadayana ge nu Gusti Allah anu gaduh pasti nu ngatur hirup jeung mati tekadkeun di jero ati. Nu gaduh alam sadaya mung Gusti Allah nu mulya, para wargi sing percaya nu teu percaya bahaya. Pangkat ukur pupulasan harta eta cocoan, mun teu dipake syukuran ke bakal jadi siksaan. Loba duit pangkat luhur, lega sawah lega lembur, lamun teu dipake syukur bakal jadi siksa kubur. Loba harta luhur pangkat boga imah 7 tingkat, boga pamajikan 4 teu dibawa ka akhirat. Mun harta hayang barokah tong lebar pake sedekah, mun aya gerak ka Mekah moal berat ke di barjah. Nu mampu teu daek zakat tara ngalakonan salat, ka Mekah teu daek angkat komo puasa teu kuat. Nu kitu pasti cilaka sabab Gusti Allah murka, anu kitu teh doraka jadi penghuni neraka. Ari neraka teh tempat siksa anu paling berat, pikeun jalma nu maksiat anu teu kaburu tobat. Dosa
salamun teu diajar eta jalma pasti sasar bakal leungit sifat sabar sangsara di arah mahsyar. Nyiar ilmu diwajibkeun ku Rasul diparentahkeun anu bakal nyalametkeun pek diajarna sing leukeun. Nyaeta ilmu agama nu disebarkeun ulama pikeun sadayana jalma nu hayang hirup utama. Mengpeng aya kesempatan dina milarian jalan milari ridho pangeran ulah ngan jadi alesan. Abdi ukur ngawartosan kasadaya insan-insan sebab ajal teh ngantosan di dunia ukur ngasaan. Gerafilari ilmuna anu aya manfaatna ulah ngan ukur capena teu aya buruhanana. Ari ilmu nu manfaat eta karaosna nikmat ku pada jalma dihormat kalayan jadi syafaat. Sebab jalma sadayana henteu aya nu sampurna seueur kakiranganana ngantong liren milarina. Kahiji ilmu tauhid sing apal tong ulad alid ngarah teu kabawa palid ilmu fikihna sing mufid. Ari tauhid ka Gusti Allah simpen jero ati yakin nasieun ku Gusti ti hirup dugi ka mati. Ngarasa hirup diatur seneng sehat pakir udur ti hirup sampai dikubur ku Allah nu Rabbun Ghafur. Ulah luntur ka ibunan ulah gede ka anginan ulah laas ka hujanan percaya kanu kagungan. Sadayana ge nu Gusti Allah anu gaduh pasti nu ngatur hirup jeung mati tekadkeun di jero ati. Nu gaduh alam sadaya mung Gusti Allah nu mulya para wargi sing percaya nu teu percaya bahaya
pangkat ukur pupulasan harta eta cocoan mun teu dipake syukuran ke bakal jadi siksaan. Loba duit pangkat luhur lega sawah lega lembur lamun teu dipake syukur bakal jadi siksa kubur. Loba harta luhur pangkat boga ima 7 tingkat boga pamajikan 4 teu dibawa ka akhirat. Mun harta hayang barokah tong lebar pake sedekah mun aya gerak ka Mekah moal berat ke di barjah nu mampu teu daek zakat tara ngalakonan salat ka Mekah teu daek angkat komo puasa teu kuat. Nu kitu pasti cilaka sabab Gusti Allah murka anu kitu teh doraka jadi penghuni neraka. Ari neraka teh tempat siksa anu paling berat pikeun jalma nu maksiat anu teu kaburu tobat. Dosa lamun teu diajar eta jalma pasti sasar bakal leungit sifat sabar sangsara di arah mahsyar. Nyiar ilmu diwajibkeun ku Rasul diparentahkeun anu bakal nyalametkeun pek diajarna sing leukeun. Nyaeta ilmu agama nu disebarkeun ulama pikeun sadayana jalma nu hayang hirup utama. Mengpeng aya kesempatan dina milarian jalan milari ridho pangeran ulah ngan jadi alesan. Abdi ukur ngawartosan kasadaya insan-insan sebab ajal teh ngantosan di dunia ukur ngasaan. Gerafilari ilmuna anu aya manfaatna ulah ngan ukur capena teu aya buruhanana. Ari ilmu nu manfaat eta karaosna nikmat ku pada jalma dihormat kalayan jadi syafaat.
Sebab jalma sadayana henteu aya nu sampurna seueur kakiranganana ngantong liren milarina. Kahiji ilmu tauhid sing apal tong ulad alid ngarah teu kabawa palid ilmu fikihna sing mufid. Ari tauhid ka Gusti Allah simpen jero ati yakin nasieun ku Gusti ti hirup dugi ka mati. Ngarasa hirup diatur seneng sehat pakir udur ti hirup sampai dikubur ku Allah nu Rabbun Ghafur. Ulah luntur ka ibunan, ulah gede ka anginan, ulah laas ka hujanan, percaya kanu kagungan. Sadayana ge nu Gusti Allah anu gaduh pasti, nu ngatur hirup jeung mati tekadkeun di jero ati. Nu gaduh alam sadaya mung Gusti Allah nu mulya, para wargi sing percaya nu teu percaya bahaya. Pangkat ukur pupulasan harta eta cocoan, mun teu dipake syukuran ke bakal jadi siksaan. Loba duit pangkat luhur, lega sawah lega lembur, lamun teu dipake syukur bakal jadi siksa kubur. Loba harta luhur pangkat, boga imah 7 tingkat, boga pamajikan 4 teu dibawa ka akhirat. Mun harta hayang barokah tong lebar pake sedekah, mun aya gerak ka Mekah moal berat ke di barjah. Nu mampu teu daek zakat tara ngalakonan salat, ka Mekah teu daek angkat komo puasa teu kuat. Nu kitu pasti cilaka sabab Gusti Allah murka, anu kitu teh doraka jadi penghuni neraka. Ari naraka teh tempat siksa anu paling berat, pikeun jalma nu maksiat anu teu kaburu tobat.